Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, untuk acara selanjutnya yaitu syukuran dari salah satu keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Khair. Jadi di kantor ieu anu karesek beureum sareng bodas sanes. Salawatan di kawitan. Jadi dia abdi di kantor tinggal ieu. Panangan ieu. Teh. Ieu tinggal ieu pangkal ieu kantor ieu. Yuyut pun bapak ipun Adi Mansur namina mudah-mudahan jadi mah. Yeah. Dinamian Fuadi kada Fuad. Ka mana sok? Hate mudah-mudahan sakumaha berdoa Allah. Timnas. Oh, siap sarobeh ka dinya. Fuad kun gula ini. Terus jeung sawe tah henteu. Tadi deket nama Elah Indungna karana Furi Bapakna karana Adin. Jadi kami di karana Fuad Furi Adin. Ini bahasa Arab ya teh. Dinamian Salahuddin pedah bapak lagi Adin Salahuddin kesan kelayana akina aja ya takina muda. Kami di karana kita namina Salahuddin mengenang pemilu terbisi di Indonesia. Namina Salahuddin kada haja salah sini capres ngaranna Salahuddin. Menurut kana kebesaran anak dengan Prabu pada oleh Prabu Kian Santang pada Prabu aya Prabu nanti ini Prabu Siliwangi di aya Imo Prabu Niwe ini Prabu Kresetan kena Prabu Iwara kedua. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم.
واستجارت يا حبيبي عندك